Aya boga suka saha ieu kurang bejaan. Ah, kasipa urang mah. Oh, sabar sapoe nu kasipa. Ah, mun daek mah sabaraha we rek. Urang mah boga 60.000 lah kan bae nu penting mah ngagamleng kangkorang. Ka atuh tipueun di kosipana. Engke sok aya sore kadarieun geunan. Tipu kabeh. Mending gaya nyai teh. Ieu ti kosipa. Pas meuli gaya. Apa kan kongkorong bayaran. Iya, mana? Datang seri, datang seri. Eta teh geura kosipa kade sakedeung deui. Nya. Urang jemput. Bejakeun eueuh nya. Ulah Ciranyang ka mana? Urang mah teu bisa ngomong, nah ngabohong teh urang. Urang Eta ngomong saeutik mah. Kitu dosa. Itu kosipa datang, itu kosipa datang, kosipa datang. Kosipa datang, kosipa datang. Kosipa datang. Nyebut salah ya. Kosipa datang. Ih, Yang punya. Boga utang ya Allah. Salakina ada Iwan bobo we, ih nyelo kita. Ih, Punten. Ka mana? Ayo Bu Rosita nanya naon teh? Oh, duh, kata tadi di lawang. Nah, tadi mah nyelo tapi orang ngartos kudu nyumput. Bu Minan mana Bu Minan? Iya, tah. Tapi anak cobian ka Bu Minan. Sok ada sok nyumput sok koleran. Punten. Aya gaya kacamata. Eta geus datang deui wae lagi kosipa. Kumaha ieu 2 minggu teu setor-setor? Nya eta urang tetep boga duit. Ah eta nama gamlek eta kongkorong aing ting aduh hutang teu dibayaran rek kumaha. Salah kurang atau usaha. Aduh, ya urang pas setor kudu kumaha setor. Ya setor sorangan. Oh, nah jadi ngamuk. Ini ya. Mah ya sia. Asal burung kongkorong untung mayar. Bareng ku aing sia. Ah. Ieu teu sangkanya 2000 tah. Oh, iya Allah. Itu sarieun nya urang mah kongkorong. Marah. Nah, eta mah.